Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco ngabandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Nah itu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Sugala diterangkeun ngeunaan tindakan anu geus dilakukeun ku Jembawan Siwa Narasati nyulikan mawa wanoja anu gareulis rupa tur masih keneh parawan di tujuh pilemburan anu saterusna dikumpulkeun di Guha Kayangan. Sakur anu geus dicaritakeun ku Jembawan Siwa Narasati ka Sugala harita ditepikeun dina riungan. Geus ngarasa cukup mereka teranganana Sugala mungkas caritanana. Jadi kitu jelas nama ye ngeunaan kadatangan kula dina waktu ayeuna teh. Wayana kitu geus jadi pancen jeung kawajiban keur urang sararea ngarojong sapinuhna kana acara nu bakal dilaksanakeun dina waktuna. Kumaha? Satuju teu? Satuju. Satuju. Ya jujur, jujur, satuju, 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 satuju. Patembalan anu ngariung hari tengah jarawab. Di antara anu hadir aya anu ngacungkeun leungeun katuhuna kaluhur. Kawilang lalaki geus kolot, kawilang geus aki-aki, tapi masih kene jag-jag waringkas sigana teh. Wangabun jadi Sugala. Bade dubala ieu teh. Dek nanya ke naon ki, pokok mongken. Daki mah masih kele panasaran. Panasaran kumaha ki? Woi, panggil saden Jembawan dinahal. Ginaan wano jasu badai sisi kahwajena gitu. Wah mas, masih kena nayen walau jadi calak telas-telas gitu. Oh, telas-telas masih kereh balawan. Jali lagi mah gelo ngola bisa masih ken balawan telas teh. Lamun tos di cawian helah. Wengkel iya mah lalos gelwela gitu. Gel ngola mah kalah buat cerumuh gitu. Ginaan haetama urang kudu ngarti atuh ki. Pangersa dan Jembawan apan lain jalma kawas urang ki. Kawilang lain jalma samarangan. Luhur ilmu jemar pangabisa ki. Masagi ku pangerti. Moal aya bisa mapakan ka jembaran pangabisana kitu ki. Jadi kawilang enteng keur mastikeun hal anu seperti kitu mah. Jadi pangersaden Jembawan ulah rek disarwakeun jeung urang-urang. Oh, kawas aki anu ngora ceremeuh mah. Sok sade nu rek kumanya ye. Cek Sugala di barung jeung seuri. Aya awewe anu masih keneh ngora semu anu gumulis hari tangga cungkeun leungeun katuhuna bari terus nyarita. Aduh, pangapunten ya pangapunten. Ece, anu katalah masapna, ece tehnya aslina ece mah. Pan pun biang encin, ari pun bapa mah uho. Pun aki mah tos ngantunkeun jeung anak teh ubing.
Ari pun ini mah karwati pun ini teh. Tah pun paman mah nalah nate amri pun paman mah. Ari pun bibi mah katalah imik. Ari bibi kawin lembur matuh banjar karang pamidangan mah pun biang salpun bawa teh nyaita. Hop, disapna. Ulah terus ka mana karep. Langsung we kana tujuanana, lain kalakah nataan ngaran kocing lembur. Sok jelaskeun. Jelaskeun anu intina we, anu intina. Janten kieu dan segala. Nya jamaah eceung ngarasa kaget eceung, kitu jeung ngarasa kaget eceung. Naha pangarasa den jembawan teh kalakah? Kalakah ngajug-jug kana jauh. Ngabandang anu anggang. Apaan itu oge masih keneh palawan ieu teh aslina eceu mah can katoel-toel acan atuh eceu teh rasaan mah patut teu nganjuk rupa teu menta beungeut teu nginjeun malah bentangna eceu di lembur mah nya kitu teh ceuk naon teh pangrasa eceu we kitu maksud teh. Nah aku naon lain eceu anu diculik atau dibawa kitu. Ya bakal kana jauh. Gimana kurang apa sih eceu teh? Geus lila eceu teh hayang ngalaman dibawa ku lalaki eceu mah. Kunaon lain eceu anu dibawa teh? Sapikeun. Terus terang eceu mah ye asa disapirakeun ieu teh aslina eceu mah. Medengahkeun hate teh. Jadi pikiran padahal mun eceu anu dibawa teh eceu mah lamun sing dibawa ah moal jeung barodak sagarupa eceu mah rek pasrah sumerah we eceu mah sadah anu penting lalaki ieu sugala lalaki anu geuna pasan kitu anu ngariung saleuri ngadenge caritaan sesapna saperti kitu sugala oge harita miluseuri terus ngajawab nya ari hayang-hayang teh mah aya nu mawa. Engke we geus beres upacara. Cisapna bakal dibawa ku kula ari beuneuh do mah. Jadi ukuran kagelisan mah lain ceuk sorangan cisapna tapi kudu ceuk batur. Jeung ulah gumeulis teuing ari ngobrol teh. Terus totoroson jadi awewe mah. Meunang atuh meunang kitu. Kalakina oge sieun atuh. Sarieuneun. Cukup sakitu we jawaban keur cisapna mah nya. Coba sade yeuh anu rek kumaha nya yeuh. Aya lalaki nu masih keneh ngora ngacung bari terus nyarita. Pangapunten ieu teh. Terus terang akang anu katelah mah acil akang acil. Terus terang akang bari tumaros ka Aden sagala. Lain sagala sugala mohon ka Aden sugala. Terus terang akang boga hayam jago opat cenah. Askarolo. Nah, perlu dipencit. Atuh tapi kumaha? Terus terang akang oge terus terang hayang nemongkeun kitu akang teh. Bah Madun gancang nyarita ditujukeun ka Acil. Beungeus jog dituigeun jah. Jika haji kalau wajib sudah edar dari kajang haji deh. Wajibnya mau ayam jago obat yang dibenci kira mungkin kaya akan pengerasan dan jemawan. Gitu nih wajib jaga haji deh. Terus terang, nya terus terang bener gitu pak. Jadi yang gak sekarti kukulin oge. So, apa gak sekarti? Sok bangga lah jengkel dan juga lah. Aduh, gerupa-rupa bisa aja pada lo saja ya. Sugala ngabagi kendi panetui penakan nungariung bari terus nyarita. Kasakumna nungariung, mun rek cumarita ulah singet jeng gancang kaharti. Ulah lumata karijut kana tarang, ulah mikir heula gitu. Sok sadin tumanya ya. Sok saha. Lalaki ngoradei anu ngacung bari terus nyarita. Galasuk ri gusik debang rostoba
pabiyun da bada pagduntat nakil rasa jigbin. Paksa saraup kasampagradat si bansabis. Sugala karung ngaran tabah midun baitus narita. Tepuk naon eta teh bah. Teu kaharti basa na oge. Basa Jawa lain, basa Batak lain. Tersang abol tiga dan tagos pual kati tiga dan pada situ kebukunan di gunung persirapan ke dia jajam dia. Bah Madun terus ngajawab cerita na Jang Nanar. Iya Jang Nanar. Lah sandar dan lagi butuh mudah. Terbet bahan tiga. Penduduk kaya cucu ketek kutku jelas sabah. Lalu bong-bong kiri aja karan dengkalu sabah. Culik nakara kasih kakas pun talak buruk itu seprokot setemung cak nangan. Bampe bekeranak mahiwal. Tiru sejer bakal aja genet. Ini cukup jelas naun bisa walaken ke orang dirawat klien. Oma sing jadi perhatian sakabe warga ilmur anu engke bakal dikrarkeun ku pangersa den Jembawan jadi kampung jejer kayangan. Daud ge jejer kayangan. Oh jejer kayangan. Kitu langsungna gempungan nu dijejeran ku Bah Madun jeung Sugala dina waktu harita. Caturkeun si Rawing jeung si Banting Wulung anu keun umampah rek ka Banjar Wulung. Di lebah tempat anu raja sepi, anggang ti kelemburan. Dina kayaan wanci geus nyedek ka burit. Harita triwanana terus kaleuleukeun ka cape dari upina luhur jukut garing. Si Rawing ngarareta kinasih terus nyarita. Kumaha masih keneh jauh ka Banjar Wulung teh ye teh. Nya apanan asih nu apal. Puguh akang macan nyaho lebah, lebahna ye teh. Memang tebih keneh Kang. Hah? Tebih keneh. Kudu geuning jauh keneh nya. Abdi mah asa kareueung ye teh Kang. Tadi ningali walungan anu herang cahina. Bet kabita janten hoyong mandi, Kang. Ya, karing aja burwe atuh rek mandi mah. Meni sore isuk atuh mandi teh asih mah. Tapi memang penting ketang mandi mah dak. Ngarah teu bau kesang kitu. Tapi da kaambeuna ku Akang pada keceng asih mah seungit wae. Sok aku rek mandi mah ka itu. Beli bade sarang atuh Kang Rawing. Mangebak itu. Nyangke we Kang mah bareng jeung si Anteng. Mun geus asih beres kitu. Atuh mandi bareng mah Akang jadi hayang terus kokodok. Si Kang Rawing mah kodok naon si Kang Rawing? Iya, kokodok newak lauk, kaya ning lele, bogo, gitu. Sok asih weh lah, rek mandi mah. Kira sih geus kitu mah, terus ini rek mandi di walungan, anu jarakna memang tepati jauh di tempat anu keur pake leureuh. Si Banting Wulung ngaleret ka si Rawing terus nyarita. Wah! Nganteng oge kereung ngayang mandian yuh Kang Gawing. Naon make jeung kareung? Nya ngeteungu gue kana ngawak nangeteungeuna. Lain kareung atuh teng, kareunang meureunan. Nangeteung reunang. Nigana nyegeran ngamun mandian mareng jeung asih mah Kang Gawing. Nguing jadi ngibita ngayang mandi. Hurudang, yuhurudang kangawi. Ngejeng bisi ngayan neon-neon weh kangasih. Ari di ngaturan kuanteng mahmurinan tingtrim kangasih nangoge. Mengecicing ngeladi dia tengah.
Sok balasan pisan modus eta mah apal di oge ah. Engke bareng jeung Akang mandina mun asih geus beres. Sok rupar wae eunteun teh ah. Makan nyurek kajagaan asih sagarupa. Rek jaga ngajaga nona naonana ari anteng. Yang ari henteu meunang ngandian ngareng mah. Tinggalikeun wungkul wae ngatuhnya. Ngarunya ngatuh Kang Ngawing. Ngasih ngandi nyorangan di walungan bisi ngayangan neon-ngeneon. Dan teng mah ningalikeun wungkul atuh Kang Ngawing. Ngecicing make jeung hayang ningali asih manis sagarupa ei. Antapkeun da geus dewasa atuh anteng. Jung eta mani dipelong wae atuh asih keur leumpang teh teng. Pedah eta ningali ampurud-ampurudan. Buat jadi mata karanjang kitu ayeuna mah anteng teh jeung euy ah. Lain mata kuranjang atuh Kang Ngawing. Ngan eta leumpang ngada ngasih teh mun ninyiga ngupayan. Ngayang diluturkeun ku nganteng. Amprud-amprudan na teh eta na aduh leumpang na meuning ngeol-ngeol. Jadi ngayang ngeluturkeun Kang. Ulah ih ari anteng. Ulah ngagugu kana kahayangan nu teu merenah atuh teng ah. Ih teu ei. Cukup dina hate we teu kudu make jeung terus lompat kana maksud anu teu eceug ari anteng. Apanan ceuk Akang ge? Entong satenyo-tenyona lamun lain tenyo keuneunana atuh teng. Ngan terus terang Akang oge rada aya anu aneh ge teh teng. Eta asih satiap mun geus mandi ka ameuseungi teng duh. Padahal mani teh di walungan atawa di pancuran. Mun padekeut teh meni seungit teh teng. Tuh. Kang Ngawing-Ngawing mah ngari Kang Anteng ngomong ulah lenyon-lenyoan ngamulain lenyoan danen. Ngari Kang Ngawing ngulingan ngalah Kang Ngamuan ngasih. Make ngejeng ngomong kenyengitan ngalah ngupang anak. Duh. Nya beda atuh panon jeung irung mah teng. Panon mah keur ningali ari irung mah keur ngamuan. Tah ari nu diambuan jelas kudu anu seungit-seungit atuh teng. Apanan ari anu geus sidik bau mah ulah diambuan. apanan kitu tah teng ner teu. Wah. Bisa wae Kang Ngawing mah ngomongan anang euy. Jadi Kang Ngawing mah ngarasakeun ngandeng eta ngasih. Mamun meusan mandi teh nyengitan kangambuanana nya. Memang bener kita teh nganteng oge mungsuh ngadeukeutan terus ngambuang. Wah. Nyungit Kang Ngawing. Jika ngalumakan minyak wangi-wangian Kang. Rek make minyak wangi ti meni atuh teng. Kangaranan sababarapo aja apanan urang teh terus-terusan lumpang. Cenah deui make kudu ngabahasa anu teu sagarupa teh ah. Anu penting mah anteng ulah waktu ini ka mana-mana. Hayang mandi mangke we geus beres asih. Barang jeung Akang mandina. Aduh. Tuh. Karasa deui geus sirah teh ngadadak ngajedur geu tuh. Ampun, alah. Deh ngajedur geu ye teng. Sok teu pupunguh kieu geus ngadadak deui. Datangna ka nyeri teh teng. Sirawi nyepengan di sirahna nu karasa jejedudan nyeri. Kamirang dan minum ayana mah karasana ku sirawing tina pangaruh racun dupa pangraja jiwa anu geus ngarasuk dina sakujur badana. Sedengkeun kinasih anu keur mandi di walungan dina sajering mandi harita hatina galecok kumong sorangan. Setiap geus mandi aing make minyak wangi pamika sukma anu ti kibuyut ireng
Is bisa dipastikan antara minang pada ikut bakal kami sengit nak minyak teh kukang rawin. Is bisa kebangunan ayana perubahan sikap yang saya tati kang rawin kada di ain. Kamilang perhatian anu khusus. Akhirnya tanpa sadar manena engke bakal terus mikat cinta ka dari aing. Pamika terasa jeung Sukmana. Bener. Karasa ku dari aing. Tapi ki buyut ireng geus mereka tangtuan. Mun si Rawing geus kapikat hateuna katarik ati ka pantang rasa. Eta kayaan mangupa upaya pikeun merdaya dari aing. Dari aing ulah nepikeun ka terus jadi boga rasa ka cinta ka manehna. Tapi karek sama marapoe babarengan. Ieu hate menjadi katarik hate ku pribadina Kang Rawi. Kaya getaran anu beuki kuat di jero dada. Kumaha ieu teh? Kitu galecokna hate Kinasih dina waktu harita. Sanesna beres mandi terus hanyat ka sisi walungan terus make bajuna. Geus make baju Kinasih terus make minyak wangi pemikat sukma anu dibikeun ku buyut ireng. Dipakekeun diulaskeun kana beungeut sakumaha. Mun awewe make wedak. Minyak wangi pemikat sukma teh aya dina jero ruas awi wulung anu ukuran jeung panjangna sagede curug Kramokolot. Tutupna oge sarua tina awi. Ku Kinasih eta ruas awi wulung eusi minyak wangi teh disimpen dina balik bajuna. Tangtu we dina makena eta minyak wangi teh susulumputan teu kanyahuan ku si Rawing jeung si Banteng Wulung. Dipakena mun geus beres mani wungkul. Ningali Kinasih geus datang beres manina. Harita si Banteng Wulung nyarita ka si Rawing. Wah. Ngusan beres mandina ngasih teh ka Ngawing. Ngayeuna mah ninggal mangian urang ngalumandian. Urang bari sikilian we kodokan teh wakan laukna mongona. Ngayu atuh ka Ngawing. Ngayu urang mandi. Heula tenang atuh Teng. Ih, sabaranan. Tawa bisi antelek ti heula mah sok we atuh. Kudung leuy Akang nyusul. Jang hari ditu mah geus we nganting ini tanting leuna ngatunya. Tunggu kanteng ti hurudang. Hayang buruan mandian kurendang ka Ngawing. Jadi nganteng ini tanting ulaannya. Hehehe, nyasok tihla kaitu tuh. Mulain di dia tengarti lah omongan teh tuh. Kalau pembuhan ngesobol weh, babarengan jeng si Anteng jadi ngarti. Sok itu, ah. Keku Akang disusul, Teng. Si Banteng Wulung terus ini trek mandi di walungan. Kinasih datang yang perekin. Gek biuk digigirin si Rawing. Kaambung ku si Rawing sengit minyak wangi nu dipake ku Kinasih. Si Rawing nutup antem ka Kinasih terus nyarita. Di sini-sini ku Akang. Ipoe ka poe teh. Asih asa beuki geuris wae sih. Yang eta deuh. Bet asa beki siga Saraswati katinggalin aku Akang. Kira sih imut di hirayan pisrawing seperti gitu teh. Sok teh ayah wae Kang Rawing mah. Nyagai si Saraswati atau dibandingkan sarang abdi mah Kang. Wage Kang Rawing kagembang atau pamih itu istimewa mah ka ayah nana. Lain eta Kang mah sehna teh. Mun satiap geus beres mandi, mun disengit ka ambeuna ku Akang gitu. Sigana mun mandi teh asimanya museuwe meureunnya sagala digosok meureunnya. Siapa dan ari mandi mah tiap sela-sela dina awak teh kudu digosok dibersihan gitu. Bener teh, eh?
naon atuh kedah kitu Kang. Sanes oge mani atuh ari jabara sima. Surat beri Kang Rawing bade ibak. Seger gerak Kang. Nyaan segitu mani alam kieu yeuh tuh. Asa ngeunah ari nyeseup anu seungit anu geulis mah. Ka atuh Kang mani heula yeuh ah. Si Anteng bisi nyusul ka dieu deui. Heung teh bari dibuligir ulutun. Bahaya teh. Si Rawing terus indit. Kinasih merhatikeun si Rawing anu leumpang bari diupat dina jero hatena. Aduh. Sok. Aduh. Ini sengit kieu ye. Sok sisip terus sengita minyak wangi pamika sukma teh Kang Rawing. Bila waktu sababaraha poe deui mah anjeun bakal poho ka Saraswati. Saterusna Kinasih anu bakal dianggap jadi Saraswati. Geus kitu mah anjeun bakal asa panikeut. Asa babarengan jeung Saraswati. Anu ahina waktu bala kami kacinta ka Kinasih. Tapi aing sorangan oge sarua deui. Kaenteupan ku rasa simpati ka Kang Rawi. Padahal parentah ti Ki Buyut ireng mah ngan sakadar reka perdaya ieu teh. Kumaha bena we. Anu penting kudu nepikeun ka punang ka pikat hatena. Kitu kayaan Kinasih anu ngupat dina jero hatena. Sedengkeun si Rawing jeung si Banteng Wulung teu lila marandina sabawa cigeus reureupan. Duanana terus haranjat ka sisi walungan terus buru ka tempat heureuhna tadi. Katingali Kinasih geus ngajar tenangtung. Barang deket oge Kinasih langsung we cuma rita. Sakedap ieu oge poek ieu teh Kang Rawing. Bakal mancing wanci peuting. Untiasa mah kedah ngiring ngaranap di bumi, Kang. Abdi teu kuat mondok di luar mah. Tiri sareng nuju gede angin deui. Nya apanan peureum di luar mah ngan ukur resa peuting. Waktu mimiti urang panggih atuh sih. Apanan peuting-peuting nu saterusna mah ku Akang teh dipernahkeun di imah. Nurido narima urang monok kitu. Mun tapi engke mah Kang Rawing oge kedah dilebet atuh Kang. Ngarang abdi teh teu karago upami ngobrol sareng pribumi direncangan ku Kang Rawing mah. Jadi kitu nya. Jadi Akang jeung Asih di jero imah kitu nya monok nya. Si Anteng mah keun weulah sina di luar sorangan nya. Kumaha tuh cek Anteng ya. Mun kitu ya. Wah. Yan teneun-neun Kang Rawing. Bokona mah ngarek sarian di mana ngawai ngoge. Nganteng mah tirba. Anu penting mah bisa mereman weh ya penona. Cocowar rengit ngoge dah ngenteng ngerasaun ganteng mah Kang Rawing. Ngenyangan kemating mah ngasih mudu di maturan di jerongi mah weh nyari nanya Kang Rawing. Nyah ayu atulah urang neangan imah anu pribumina haat lah ridweun. Nyah kailuan monok urang gitu. Sakeudeung ge manggihan lembur sigana mah yeuh. Geus kitu mah si Rawing jeung Kinasih katut si Banteng Wulung terus arindit ninggalkeun tempat leureuhna. Dina waktuna datang wanci peuting di harapkeun bisa milu mondok di salah saeji imah nu aya di pilemburan. Urang tinggalkeun heula kaayaan si Rawing anu memang teu nyahuan lamun anu dilakukeun ku Kinasih teh ngalaksanakeun parentahna Ki Buyut ireng sangkan bisa mikat hatena si Rawing. Anu jelas si Rawing geus mimiti katemus ku kakuatan minyak wangi
pamikat sukma nu dipake ku Kinasi. Malah keur si Rawing jadi asa padekeun jeung Saraswati mun keur diuk karendeng jeung Kinasi teh. Caturkeun harita di tempat sejen, si Jari Sakti jeung Miranti dikekehan dicandat ulah waka nuluskeun lampa. Kituna teh lantaran wanci geus manjing peuting. Kangaranna nuluskeun lampa wanci peuting tangtuna oge walurat. Si Jari Sakti jeung Miranti teu bisa nolak kana pangakuan Kirawa anu jadi pribumi. Da puguh imah Kirawa mah kawilang gede aya sababaraha hiji kamar kosong. Si Jari Sakti jeung Miranti geus diatur ku murid-murid Kirawa masing-masing bisa sare di kamar anu bisa. Malah kamar si Jari Sakti mah ngarendeng jeung kamarna Kirawa. Harita tiluanana masih keneh gunter ngobrol Kirawa anu harita keur cumarita. Kula seperti biasa. Sakeuneung deui rek ngalatih heula jurus kabarudak ye. Jadi wayahna mun ditinggalkeun sakeuneung teh nya lain rek nyingkahan. Kan memang geus kitu anu dilakukeun ku diri kula unggal peuting. Da puguh di ilamur mah bisa kabeh pangasih lamur hayang dialajar karena jurus gitu. Si Jari Sakti unget di barung jeng imut terus ke darisan. Ya ayah saya nak tuki. Mohon dari pangarti mah moal matak berat mama wa sur sepuh teak mah. Paingan sebat kampung Jawara atau hari kitu mah ki. Nupi latihan jurus teh. Di mana tempatnya teteh ki? Aya tempat khusus kelatihan mah. Disebut nanti Bale Kanuragan. Aja di jen ngarah teka hujanan jengka panasan. Ya kula tidak pukul hirup sorangan ya teh. Tidak pukul ges dua tahun jadi batu hirup paningakan. Atau tadi kersakan buka keturunan deh. Jadi buka karep dina sesaya umur teh hayang ngamalkeun ilmu ka sasama sangkan jadi manfaat. Da kula teh moal megar atuh. Orae bisa megar sote. Ya sawe atuh ari kitu mah ki. Memang kitu sakedahna atuh. Abdi ngiring minggah sareng ngarojong kana rupi anu tos dilaksanakeun ku sadira. Sanos abdi oge sami ki. Saluntana ti padepokan teh gaduh tekan hoyong ngamalkeun ilmu ka sasama ki. Utamina mah dina kajahatan sareng kadoliman ki. Dulungan jalmi anu jadi korban tindakan nu kejem sareng sawenang-wenang kitu ki. Tekan sareng sikap oge pamadegan abdi teh sami sareng si Rawing dul abdi ki. Kitu deui ieu pun Adi Miranti. Bahagia tu ari kitu mah. Nyeuna Ranti dikeureuy atuh lawuhna tah. Nyi sok eta sok. Bet naon atuhnya da di dieu mah kieu kaayanana atuh Nyi Mas. Sok Nyi Mas Ranti eta dikeureuy sok saya aya we, saya ayanya. Atau sekap ki saya kayak gitu sekarang kumaha pugu matak isin ya teh misa garupi dipidangkan isak ya seurna apa tuangan teh ki ya gitu be atunya kula aina reka bale kunanagan heula ngalati barudak tamalila lah pokoknya tenang lah tekudu nyemahnya di dia mah urang apa aina bagus jadi bahaya ya. Kirawa harita terus ini teula rek kabale kunaragan ngalatih silat ka murid-muridna. Thank you.
sakirawa ini harita si jari sakti jeng Miranti terus paguna mandai. Akan sabarlama ayah kapanasaran itu nanti. Tapi mun dikedalkan sok ingin singgung karena perasaan Ranti. Kunaan make sasauran kitu sagarupa atuh Kang. Pan urang teh tos ikrar. Abdi teh diangkeun raye ku saira Kang Jari Sakti. Atuh abdi oge ngangkeun raka Kang. Sanaos sanes sakandungan. Nanging urang ku ayana ikrar apan urang janten sadeleng ayeuna teh Kang. Cabe naon anu janten kapanasaran teh Kang. Ngeunaan Mustika Manik Maya nanti. Akang teh jadi panasaran hayang ningali kumaha rupana eta mustika. Itu ge mun Ranti salaku anu ngapingilik eta mustika ngarasa rindu pikeun ningalikeun eta mustika ka Akang. Oh, eta maksud Akang teh. Nyata sabios atuh. Kanggo sareng nyelosiro sagarupa Kang mah. Kangaranan sareng sadere tos teh kedah aya anu deuleusiakeun Kang. Kawit nama abdi oge memang tos ka dunia bade nemongkeun eta mustika. Kitu sote lantaran urang teh tos janten dungur Kang. Da kana sanes mah moal ditinggalkeun ku abdi oge Kang. Margi ieu mustika teh memang teu samarangan Kang. Maksudna Ranti teu samarangan kumaha kitu? Mun mustika Manik Maya teh kaetan jimat atanapi pusaka anu turun temurun ti leluhurna Eyang Waskita Kang. Henteu matak aneh upami kantos jadi bahan undangan dijadikeun rebutan ku jago-jago anu makalangan di dunia kajawaraan Kang. Kitu nanti lantaran hasiat mustika Manik Maya teh sakuna anu tos dicaruskeun ku abdi teh ka Akang. Oh. Jelas ku Akang oge ka Bandungan kampuan eta mustika teh Ranti. Waktu Ranti rek dihina basaku kajantiannya oge waktu ki jelas muki ngagunakeun ilmu isaraga tumata kayana eta kejadian Akang kini hayang ningali kayana eta mustika Ranti. Mana ku ambil ina bakal tinggalkan Kang. Miranti tina balik manjuna ngeluarkan kanyut kundang tina kunyit. Eta kanyut kundang letik tina kunyit teh make panitik terus disematkan dina balik manjuna. Tina jero kanyut kundang letik tina kunyit teh terus dikaluankan mustika Manik Maya teh. Kayaan mustika Manik Maya teh dulu tebeda tika leci dan waktosna se Hey!